Aduh, aing acara bocor deui lah. Aduh, kampret doang. Bocor deui lah. Aing ngajemput pamajikan. Ah, suek doang. Dorong bae lah. Sekali uang, segala ton tinggal main. Ah, pusing ya. Mana dia, mana dia ini buka duit ya. Ah, ini kayak ah, SPBD, SPBD, kona kona turun-turun. Ah, aing geus puasa. Tuh. Tuh, hese. Aduh, aing karak ngopi. TV pakai acara rusak nih. Coba aing nyari inspirasi lah nih, bukan teh nu bisa ngabenerkeun TV. Wah, aing udah cau ya. Woi. Cau. Aing jadi cau ya es bae, lu beureum, es lasun. Tapi Kiki ge loba channel aing bingung ieu. Oi, cau. Ada apa? Ada apa, Bang? Ada apa? Iya, Im, TV aing rusak. Eh, rusak. Oh, Nek naon? Panghadeankeun aya nu bisa. Aya. Saha? Tuh, itu budak. Bener, Oh, bisa henteu? Bisa. Aing bosen di imah TV rusak aing karek milu bola. Pokoknya bagus, pokoknya cekas pokoknya mah. Mantap eta. Mantap pokoknya mah. Oh, kau tuh. Sia ngarokok. Oh. Ya rokok mah aya tah, geus isi beta. Oh, ini rokok nih. Oh, lah aja gratis. DP mana DP? Aduh, can ngarokok sayang DP deui. Aduh lah, DP lah. Badan TV mah udah cekas. Yo. Aya nya. 300 tah. Enggak, ini ngenangan boy. Ya. Atau anain boy. Tepes motor, TV. Oh, nya nu bener nya. Oh. Aing nungguan di imah ya. Oh. Oh, geus aing kitu bae. Ini tuh. Oh. Awas, hati-hati. Mantep nih. Amplop ada. Ih. Waduh, aing di sore nih tukang tambal ke kampung-kampung ieu. Wah, ieu meureun dia tukang tambal ieu. Mang. Tambal Mang tuh. Di, buset. Mang. Nambal. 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 Buset. Cuman kemarin meureun ketemu di bae. Nambal, nambal, nambal motor. Oh. Nambal, nambal. Saha tukang tambalan lain dewek? Hah? Oh, ampun ya. Aduh, Mang, tambal Mang. Tambal tah nu hareup. Sia kunaon ieu? Bocor Mang tah. Aing geus sibuk. Ayo Mang ja, urang rek jemput pamajikan urang ieu. Ah, sia paling mayar 5.000 nu kos kieu mah teu daek aing nambal ge. Aya Mang lah. Ayo yang beli rokok mah Mang. Emang geus kebal sih nu dorongna jauh. Di sore sampai tadi jam 7 ieu karena kapanggih tukang tambal. Ka kampung-kampung urang ieu oreng aya di kampung. Nah, sia teh. Ieu teh eta. Aduh. Aing. Gegeran Mang nya. Mau ngomong. Ngajemput pamajikan. Sampai jasa, aing ngadorong. Insya Allah. Loh, mau ajun bukan. Boy ya. Aturan. Bukan yang ah. Aing ngopo. Nih, Jackson. Halo, 01 masuk. Ya masuk boy. Ini ada job nih, ada job. Job apa, Im? Aduh, gua lagi nambal nih. Ada TV nih. Ih, ada TV, aing mah aing mah nambal pan. Masa ka TV TV? Sayang duit mong. Atuh hayang lah duit mah. Iya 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 tuh iya. Tapi duitnya lain. Iya duit coba iya duit ya ada TV. Ih, blak. Ih. Oh, ya aing keur nambal ieu kadinya. Eh, iya cepat ange-ange ya. Oke, berangkat. Waduh, marah bae si Lasun. Iya, buat gitu boy. Aing pang iya, iya, Pak. Iya, cepet. Udah ya boy. Siap. Ya siap. Oke, oke. Assalamualaikum. Udah. Ah, yang mana ya sih yuk? Tapi duitnya lah yuk. Ih, can alis dah. Motor aing. Mana itu tukang tambal? Jara jasa mana aing jemput. Bener, bos kita bener aing bisa cara kadang ke pemajikan aing. Woi, kangen heula dah. Aduh, ya salaki kebalik-balik. Kemana nya? Ya Iron Man dia kemana meureun deui lah. TV ge rusak, lain hadean non. Ih, ketinggalan nih mah episode terbaru ieu mah dari Ku Menangis. Assalamualaikum. Salam. Kemana bae, Bi? Aduh. TV itu geur hadean tuh. Iya, Ih, ini keur neangan tukang servis na. Tadi geus ketemu. Geus dibere DP ku abi. Nanya nakeun ka dieu. Aju iraha tuh tinggalan ieu malah sinetron Ku Menangis. Eta ieu nyeunah sinetron bae aja mah kalau drama harus ngilukan sinetron lah. Tuh kumaha tuh jorang Nyilu mah resep. film religi, abi ka bapak religius. Terus geura tuh geur hadean lah. Kaju geus didu cain can, can mandi yeuh, abi. Ih, bau. Lala ai. Heeh, sia mah bolalai. Tapi bolalai ge, Umi mah seneng, Umi mah sayang. Enggeus satu nu nyeduh cai lah. Ayo segera. Apa? Aduh, aing bikang kalau Bandung sinetron, aja kalau drama kos BK channel. Yang mandi aing lah. Ruwet. Boy, iya boy. Ini kangen apa boy? Stephen saya. Ini. Hey. Ada apa, Bro? Apa? Ente nggak ada TV. Mana emang aneh-aneh ge motor, Im. TV boy. TV naon? Kan teh melain bidang aing. Oh, iya ada siap boy. Tapi mah duitan. Iya ada duitan. Jadi bahasa kasar nama ya orang nipu. Tipu, aku tipu. Siap. Tapi main naon sih nya tanggung jawabnya? Ya siap. Awas ya. Ayo Mas berangkat gimana? Yuk. Buset. Boy, ya gimana boy? Atuh bawa lu bener ya aing. Ih, mana ngomong boy itu tuh ayo. Ayo. Bro, mana mana? Iya. Assalamualaikum. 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 Bro. Mana bisa salam dulu. Itu bener adi, nana aya, iya, boy. Asup ke rumah. Udah dua ya tuan rumah namanya yuk. Aneh amat sih. Waalaikumsalam. Maaf Mang, mau receh. Ini yang mau diservisin. Wadidaw. Wow, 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 wow. Mantap nih, wow. Tapi yang receh anjir lu minta mau minta sumbangan, aing, nuk servis TV aing. Ih, jalan mana lain? Lah iya, mana yuk? Salakin apa sih mah? Nikah adi. Oh, coba teh salakin ya, Bu. Abang Yen nyerviskeun TV. Lain, servis onim. Hati kamu. Ya, buset, dipijit nih. Mantap. Wah, ih lain jalan mana? Iya, nana boy. Kalian kalau kenalnya Abi nanya. Ya, Abi, Abi. Ah. Abi. Mas Kumar jalan mana ya? Mas Kumar yang mana boy? Ya gue lain kata orang dia. Begitu. Anu gila, enak lah. Dia di bangku ya. Aduh, boy, tuh. Buset. Lu. Angkok, angkok, angkok. Aneh amat ini, jebase sih aduh. Wah, aneh amat tuh tuan rumah. Aduh, kesangan aing. Woi, woi, gandeng. Wah, iya. Iya, nyana. Iya, nana. Naik, naik, naik. Naik. Ayo. Do you want to know?